dah geus ulah loba omong. Urang bawa ya ka dieu ka sisi kali yuk pangeran yuk. Ayo dibawa digotong ka pangeran teh. Ka sisi kali. Dek dinaonkeun ku Sia Ibrahim. Ndek diasupeun huluna ka cai. Sekali beradian jasa ka Ibrahim saat Raja Namrud galak jasa di tengah-tengah Raja Namrud dek ngabunuh jelema nu ngarusak kana karajaannya na kapangeranannya na di tengah-tengah kaum lagi secara rembah ka Raja Namrud geus pangeranan ka Raja Namrud Allah Maha Kawasa cal Kangjeng Nabi Ibrahim gagak na teu kira-kira Maha Kawasa Allah dielek kaumna ayo bawa ke kali ayo bawa diiring ku puluhan jelema dek dinaonkeun ku Sia Ibrahim ndek di pandian coba ku Sia di pandian ku Kangjeng Nabi Ibrahim huluna heula diheulakeun kaca puh sikitukeun dikitu-kitu ku Kangjeng hai pangeran eta pangeran antepkeun coba ngamuk teu pangeran ieu dikieu-kieu hai Sia Ibrahim naon teu ieu dikieu-kieu dicekel bae ku bapa Kangjeng Nabi Ibrahim Sia kakara sabaraha poe hirup Sia balik Sia nyaritakeun masalah dakwah Kangjeng Nabi terhadap umat Kangjeng Nabi anu haju umatna malah membangkang teu percaya kana karasulan Kangjeng Nabi teu percaya bahwa Allah teh sebagai pangeran haju Gusti Allah mere dongeng carita nu terjadi terhadap Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis janguatan hate Kangjeng Nabi urang dalam rangka dakwah ketika dakwahna teu dianggap lain anjeun bae Muhammad tuh deuleu karuhun anjeun Kangjeng Nabi Ibrahim Nabi anu lahirna di saat aya raja adu buang kawarah ngaranna Raja Namrud. Namrud eta bapana ngaranna Kan'an mantak disebut kaum Kan'anin. Bapana Kan'an ngaranna Sanjarib, bapana Sanjarib ngaranna Kusa. Bapana Kusa ngaranna Sam bapana Kangjeng Nabi Nuh alaihis ti Kangjeng Nabi Nuh dikerem babanjiran kenu bakal dicaritakeun didongengkeun di hareup lalakon Kangjeng Nabi Nuh babanjiran aju nyieun kapal aju singgah di gunung di mana judina nu kuari mun urang nyebut negara-negara mana gunung mana aya ke dina Al-Qur'anul Karim tah ti dikerem Kangjeng Nabi Nuh terus Kangjeng Nabi Nuh dakwahna rada deres tidinya terus Kangjeng Nabi Nuh bisa babaraha puluh tahun pupus dipupus Kangjeng Nabi Nuh ka Kangjeng Nabi Ibrahim eta adalah alfun wa mi'ata sanah wa thalathun wa sittuna sanah jadi kira-kira 1263 tahun 1363 tahun. Di dieulah Raja Namrud anu biadab. Anu pangheulana jelema nu ngaku pangeran. Nu hayang disembah, nu hayang disujudan. Nu pangheulana nyana nyieun mahkota kerajaan. Nu sok ditendon dina hulu. Hulu teh cek bahasa urang kampung Rawakidang mah ulu urang ha ulu nah ira Raja Namrud sakumaha kamari geus didongengkeun kakara sababaraha persen
Kangjeng Nabi Ibrahim kuari geus rada gede. Cek sakaol umur 7 tahun nya geus bisa nyarita kanu jadi indungna menrebuk. Saha anu ngurusan emak? Man robbi heula, man robbi. Saha nu ngurusan Nabi abdi? Cek mana anak atuh nu ngurusan siapa? Ibrahim, emak. Wa man rebuk nu ngurusan emak? Nu ngurusan mama bapak sia. Wa man abu nu ngurusan bapak? Namrud. Pangeran teteh. Waman Rabbu saha pangeran Namrud. Salah ngomong. Kana nyaritakeun pangeran Namrud sia. Oh, cicing. Eta umur 7 tahun geus bisa kos kitu tah. Geus bisa kos kitu lalakon pertanyaanna, Masya Allah. Masya Allah. Bebe janyana. Kasalakina Siti Masla teh. Pak. Oh, bahasa urang, Pak. Bahasa Betawi. Nape? Itu anak kita kok pertanyaannya begitu, aneh. Kenapa emang? Ya kan raja itu kan ketakutan sama anak yang lahir. Katanya dia yang akan merusak kerajaan dia itu anak yang baru lahir. Itulah yang akan merusak. Tanda-tanda merusaknya sudah ada pada anak kita tuh, Pe. Macem-macem baik. Coba kita tanya kan itu tanya. Coba tanya. Di deketan ku Azhar di sisi gunung dah. Ditanya. Naon Ibrahim? Oh Abah. Cek gendet teh. Naon emang? Ya Abah, he Abah, man Rabbi. Saha nu ngurusan abdi? Kola, cek Abah na umuk. Bapak anje, emak anje nu ngurusan anjeun mah. Pedong, nyusuan, terus kuari ngasuh-ngasuh manjeun. Kola cek Kangjeng Nabi Ibrahim, fama rabbu ummi. Aya nu ngurusan emak? Kola cek bapak na atuh anak tama ngurusan masih mah atuh aing. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim fama rabbuk. Nu ngurusan abah saha? Namrud. Urusan abah mah Namrud. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim fama rabbu Namrud. Pangeran Namrud saha? Palato bahulat matan dicabok Kangjeng Nabi jager leutik kenes yang robu-robuan. Ah teu cicing Kangjeng Nabi Ibrahim ngarana ge budak ieu. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim teh kok ditanya si teu ngajawab edan nyamok. Geus, baralik deui jangan mendidinya bae tah. Umur 12 tahun balik geus teh di leuweung teh di gunung ka imah geus aman eta tadi neuleuh bapana ambo-ambo ieu patung mani ambalayah kieu dijieun tina rupa-rupa jenis nu tina batu nu tina kayu macem-macem aya. Kangjeng Nabi Ibrahim gogodeg kok abah teh jadi nyeunan kos kieu cekel ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bah, ieu naon? Pangeran. Ieu pangeran. La yadurru wa la yanfa'u cek Kangjeng Nabi Ibrahim. Teu bisa ngabadaratkeun, teu bisa ngamangpaatkeun kok di pangeranan. Awas ya katulah ku pangeran. Tedeun. Ih, tedeun Kangjeng Nabi Ibrahim. Lain sieun ka eta bisa dicabok deui. Aing cabok deui cenah ieu. Dicekelan ku Kangjeng Nabi Ibrahim ta patung tinu leutik teh datang ka nu setengah gede datang ka nu gede jasa. Diusapan. Bah, pangeran mah Allah.
nu ngadamel langit bumi lain ieu cicing sia aing teh tukang nyeunan pangeran nyaho katanya ku raja bahaya sia lain raja kadang ku pangeran Namrud cilaka sia cek Kangjeng Nabi Ibrahim dakwah Kangjeng Nabi Ibrahim teh lalaunan tak umur 15 tahun naik ke umur 17 tahun geus dakwah. Wahai kaum-kaum Kanaanin, ampura kula sing hade sing lempeng pikiran sebab di imah kula loba pangeran jeunan abah kula. Tah, ieu coba pikir. Pangeran mah atuh anu ngamangpaatkeun jeung ngamadaraatkeun. Hiji allazi khalaqas samawati wal ard nu ngadamel langit bumi katut eusina eta pangeran. Cak kaumna teh Ibrahim ulah sok sombong sia ngayang-ngayakeun pangeran nu teu kadeuleuh. Pangeran kadeuleuh ge riweuh. Komo teu kadeuleuh. Dibere poek kaum Kanaan eta masyaallah. Kangjeng Nabi Ibrahim besi salah mangeranan Allah pangeran encan diangkat jadi rasul encan kagara umur 15 ke 16 dek naik ke 17 awas sing ade Allah cek kaum Kanaan Ibrahim kieu ieu mah hanya ciptaan-ciptaan pangeran. Hartina pangeranana mah lain patung ieu. Ngan gambaran pangeran lantaran urang mah percaya ka bintang. Bahwa bintang teh ngabogaan pangaruh. Lamun timbul bintang eta tah lamun timbul bintang waluku tah eta sok aduh pertanian subur makmur percaya urang pangeran teh bintang lamun aya bintang na kadeuleuh ku urang bintang ronyok disebutna bubuahan bakalna ambalayah loba percaya urang ayo dengekeun ku sia jadi digambarkeun bintang-bintang tersebut. Nah, iyalah dipatungkeun nu jadi pangeranana bintang. Ngan kulantaran bintang mah di luhur langit teu kadeuleuh wujudna nu asli, digambarkeun dibentukkeun patung. Tah ieu patung teh pangeran, bentuk pangeran bintang nyaho sia. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim tetep bae bintang teu boga pangaruh. Komo ieu mah patung. Siapa teh nyaho? Ke, lamun ku aing kadeuleuh bintang waluku sia hayang nyaho. Nyaho sia bintang waluku, aya bintang ronyok. Nah, aya deui bintang bulan gitu tah. Set. Siapa teh nyaho sih? Kakarak hirupna kakarak sabaraha poe sia. Ya, pangeran mah nu ngamangpaatkeun ngamadaratkeun. Eta patung dicekel ku Kangjeng Nabi Ibrahim diusapan huluna mun nya pangeran coba pangnepakeun pangeran ieu cekel huluna tah huluna dikieu-kieu ku Kangjeng Nabi Ibrahim ku teu percaya-percayana dikieu-kieu pangeran oh meneng saos diusapan dojana tuh mun nya ge pangeran meureunana nya namanya dikieu-kieu cicing bae ente bae lamun kukula diusapan hulu parah banyak pangeran cicing dah geus ulah loba omong urang bawa ya ka dieu ka sisi kali yuk pangeran yuk ayo dibawa digotong ka pangeran teh hulu ka sisi kali dek dinaonkeun ku sia Ibrahim ndek diasupeun huluna ka cai beradian jasa Kangjeng Nabi Ibrahim saat Raja Namrud galak jasa di tengah-tengah Raja Namrud dek ngabunuh jelema nu ngarusak kana karajaannya na kapangeranannya na di tengah-tengah kaum na secara rembah ka Raja Namrud geus pangeranan ka Raja Namrud Allah Maha Kawasa cal Kangjeng Nabi Ibrahim gagak na teu kira-kira Maha Kawasa Allah dielek kaum na ayo bawa ka kali ayo bawa diiring ku puluhan jelema
Dek dinaonkeun ku si Ibrahim ndek di pandian. Coba ku sia di pandian ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Huluna heula diheulakeun kaca. Puh sikitukeun. Dikitu-kitu ku Kangjeng hai pangeran eta pangeran. Antapkeun coba ngamuk teu pangeran ieu. Di kieu-kieu hai sia Ibrahim naon henteu ieu di kieu-kieu. Dicekel bae ku bapak Kangjeng Nabi Ibrahim sia. Kakarak cara poe hirup sia balik sia. Waduh ieu pangeran tersohor ieu. Jadi urang lamun ngadengekeun kos kitu teh kos lalagaan. Tapi gitulah Kangjeng Nabi Ibrahim. Masya Allah, maha kawasa Allah. Kabejakeun ka Raja Namrud aya seorang anak muda ngaranna Ibrahim putra daripada Azar mawa pangeran nyana ka kali. Aju dinaonkeun? Pangeran di pandian. Bagus cek Raja Namrud. Bagus. Emang gua huluna dikitu-kitu. Wah mainnya. Mulai nyaksian. Aju pangeran teu ngalawan. Henteu. Kunaonnya pangeran di teu ngalawannya? Pan jadi kieu rajanya. Cek Raja Namrud aturan pangeran ngalawan. Guys, kuari mah lantaran pangeran eta teu ngalawan, ye. Pangeran ieu bakal ngalawan. Wow, bener pangeran. Lawan. Tenang heula, antepkeun heula sejauh mana nyana. Ulah waka dipanggil, ulah waka dikukumakeun sejauh mana heula nyana ngalawan ka Pangeran Namrud. Kunaon tah Raja Namrud nu sakitu galakna kotuan geus diberesieun di jero hate. Masyaallah. Kabeh musuh-musuh Allah, Firaun, Namrud menghadapi rasul-rasul Allah teh encana naon geus sieun nu sabenerna mah. Kos jawara ngahareupan wali atuh sieun sabenerna mah. Sabenerna mah birita geus gaduh kaplok. Ye, emang teu sieun. Sieun sabuade kumaha jawarana ngahareupan wali Allah. Sieun di jero hatena sanajan nyana ngawawani doang lain wani lain. Di jero hatena mah abah bahaya ieu aing. Bahaya dikitu bahaya kajian kumaha. Pokona ngahareupan wali Allah mah sieun bae. Mun baheula ngahareupan rasul nabi kuari ngahareupan wali tetep sieun sanajan nyana wani ngawani-wani. Sanajan nyana ngarep di tukang mah. Wow, beak sapu tangan 15. Kunaon ieu kitu mah wah ngurucut cenah cekenna teh. Padahal mah diomongin teh don teh. Ieu tuh kitu bae tah mah geus gerak Allah menghadapi ahli Allah tetep gimbir bae. Cek Ibrahim teh cek Kanjeng Nabi jaki horeng pangeran. Teu kumaha teu nanaon dinanaonkeun teu ngalawan. Tetep Kanjeng Nabi Ibrahim dakwah terus. Gusti Allah dek ngalanjutkeun dakwah Kanjeng Nabi Ibrahim. Nu boga wawanen jeung kakuatan anu luar biasa. Terutama mengenal Allah imimiti lahir ka dunia. Lahir geus kenal ka Gusti Allah. Nyana geus nanya man robuk geus kikituan bae. Aya sapi ditanya, eta sapi pangeranna saha? Aya tangkal kayu, mak, eta tangkal kayu nanyeun saha? Aya batu, mak, eta batu nanyeun saha? Aing mah puyang cak mana. Nanaon bae nanyeun saha? Buku pangeran mah Namrud. Tapi di benak hati makna justru nyana geus terjawab. Cak hate makna ieu nu dipake kasieun ku Raja Namrud teh geus timbul horeng anak aing. Pasti ieu lantaran saanu nuduhkeun ka pangeran tapi nyana nyaho sorangan. Ketika nyana ditinggalkeun di luhur batu, tah sababaraha poe ternyata di curugna nu ieu kaluar kitu madu, nu ieu kaluar cai, nu ieu kaluar susu, nu ieu kaluar berbagai eta hiji keanehan. Yes, pasti ieu nu bakal ngalawan raja. Kabelah dieuna ku raja teu daek manggil sieun berarti. Ngan teu diomongkeun ku emakna. Bapana nu balak jasa. Awas sia dakwah deui. Digantung sia ku aing cek bapana. Kanjeng Nabi Ibrahim seuri bae. Mangnya bah cek nanti abah kudu ngagantung anak. Atuh goreng kabejang.
Abah dipuja-puja ja Abah nunyinan pangeran aju anak berarti digantung ku Abah atau ditampilin cak masyarakat teh nunyinan pangeran galak jasa tante etis bah sih lo mau ngomong amat sih atuh kudu bager ngaran-ngaran pendamping pangeran mah kudu dede kudunya kudu asih eta pendamping pangeran nya karek tugas sakitu beung main cabok main tampiling teu bagus engke batur malah nurut ka kula lain ka Abah dia omong gitu geus atuh aing neuk nurut ka sia mal marah aing makana sameme Kangjeng Nabi Ibrahim dakwah terus ka unggal lembur dakwah ka unggal daerah ku Allah dibere heula Kangjeng Nabi Ibrahim kaistimewaan supaya mantep dina dakwahna teu sambarangan dakwah beusi ke dakwah horeng hayang dibayar ulah sehari aya di dieu beusi ke nyana dakwah hayang kedudukan beusi ke nyana dakwah hayang ngadakwahkeun seseorang supaya naik di singgahsana beusi ke nyana dakwah salah orang hayang da ganti ban mobil beusi nyana dakwah hayang agung jeung mulya beusi salah dakwahna maka ku Gusti Allah dipanggil heula Kangjeng Nabi Ibrahim wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh waliyakuna minal mukinin sakumaha Kangjeng Nabi Ibrahim geus bisa deuleu kana kasasaran bapa jeung kaumna bahkan nyasarkeun ka kaum-kaum ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Ibrahim teh dipanggil secara khusus ditinggalikeun ku Gusti Allah teh kaistimewaan kerajaan Gusti Allah nuri Ibrahim Kangjeng Nabi Ibrahim teh dibere hayang berangkat deui ka tempat semula di mana Kangjeng Nabi Ibrahim teh dititipkeun di luhur batu di dinya dikusa di tela antara ieu gunung teh Kangjeng Nabi Ibrahim kadinya sorangan ningali tangga ka luhur langit ningali deui tungkul ka bumi tanggah deui ka langit tungkul deui ka bumi di deuleu sekitar gunung Masya Allah kaayaan Kangjeng Nabi Ibrahim teh sorangan blak bae ku Gusti Allah langit dibere muka nuri Ibrahim langit kahiji muka blak kadeuleu ku Kangjeng Nabi Ibrahim langit kahiji langit kedua dibuka di blak kadeuleu deui langit katilu dibuka langit kaopat dibuka langit kalima dibuka langit kagenep dibuka langit katujuh dibuka sehingga Sidratil Muntaha katingali ku Kangjeng Nabi Ibrahim dibuka deui Lauhil Mahfuz katingali terus dibuka aras kursi Gusti Allah kadeuleu ya Allah ya Kangjeng Nabi Ibrahim ngan sakadar molongo bae ningali ka luhur ningali ku mata zahir jeung mata batin lantaran langit teh nyingkabrak. Tidinya keanehan jeung keistimewaan keajaiban anu aya di luhur langit berikut malaikat-malaikat tak katingali ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim teh bisa ningali surga jeung neraka. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim geus bisa ningali pitempateun sorgana nujang anjeunna. Ya Allah ya Rabb. Tidinya eta langit teh nutup deui tungkul ku ari Kangjeng Nabi Ibrahim langit beres bumi meulah. Berak bumi kahiji kadeuleu naon nu aya di lapisan kahiji buka deui lapisan nu kadua muka dua lapisan nu katilu muka deui lapisan nu kaopat kalima jeung kagenep katujuh datang ka sapatala kahandap kadeuleu kabeh. Naon nu aya di bumi teh ti mimiti logam-logam emas perak segala rupa itu perunggu segala pibesieun segala macam-macam segala minyak segala rupa nu aya di bumi kadeuleu kabeh ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Masya Allah. Ialah ayatna
wa kadzalika nuri itulah kaula neleukeun cek Gusti Allah Ibrahim maka kasih kaula nu ngaran Ibrahim malakutas samawat kerajaan-kerajaan langit kabeh kadeuleu hatta kursi Gusti Allah aras Gusti Allah lauk mahfud Gusti Allah sidratil muntaha Gusti Allah kahiji kadua katerus kabeh kadeuleu berikut surga jeung neraka dideuleukeun ku Gusti Allah wal ard kerajaan bumi keahengan bumi keistimewaan bumi keajaiban jero bumi dideuleukeun ku Gusti Allah masya Allah karim geus kadeuleu bae ku Kanjeng Nabi Ibrahim naon nu aya di jero bumi kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard pohara jasa Kanjeng Nabi Ibrahim asa di mana Kanjeng Nabi Ibrahim tuh waliyakuna minal mungkin supaya Kanjeng Nabi Ibrahim yakin termasuk jelema anu yakin lagi ketika dakwah geus teu asa-asa kadeuleu langit hiji dua tilu berikut surga jeung neraka tekadala bangsa peramplopan nu kos karari keagungan jeung kemuliaan dunia tekadala teu pernah ngajungjungkeun seseorang dakwahna teu pernah urusan pitaya dunia teu pernah Kanjeng Nabi sebab dideuleukeun malakutas samawati wal ya Allah jeung boga kayakinan nu pohara wal yakuna minal mukinin mantap Kanjeng Nabi Ibrahim Gusti Allah teh dugi ka ayeuna berubah apa henteu wujud Gusti Allah berubah ti baheula henteu kidam Allah berubah henteu bako Allah berubah henteu mukhalafah lil hawadis selamana Gusti Allah pokona mah Allah mah wujudna kapilanku kidam jeung bako itu bae geus kidam ti heula eueuh nu pernah ngiheulaan bako langgang eueuh wates wangeunna mereka makhlukna kumaha kersaning Gusti Allah bae haju kuari ditutup teh urusan kasab-kasab nu mantak anna nuro jalalillahi azza wa jalla cahaya Gusti Allah mun dibahasakeun cahaya eta adalah moncorong kuari ge gairu munqatiin laihun gairu munqatiin teu pegat datang ka kuari apakah pegat kuari cahaya leteu lantas naon atuh kuari kualantaran urang teu bisa neuleuh wal arwahul basyariyah la tasiru wal arwahul basyariyah la tasiru mahrumatan roh bangsa manusia urang henteu terjadi kehalangan illa bil hijab kecuali ku hahalang ditahan cahaya Allah teh ku hahalang hijab ngaranna wa dzalikal hijab laisa illa bil isghal bi ghairillah hahalang eta teu aya naon kecuali katungkul ku salian Allah urang kuari katungkul ku urusan dahareun katungkul ku urusan inuman katungkul ku urusan pake katungkul ku urusan imah katungkul ku urusan pamajikan jeung anak yakni keluarga katungkul ku urusan dagang katungkul ku urusan gawe di pabrik katungkul ku urusan di instansi katungkul urang teh ku kerajaan-kerajaan RT kemudian kerajaan-kerajaan kelurahan kerajaan-kerajaan kecamatan kerajaan-kerajaan dunia sampai presiden iyalah nu ngahalangan urang jeung nur Allah eta nu ngahalangan ka urang urang hayang luhur urang hayang mulia urang hayang agung ngahamba urang teh kahalangan ku eta nu mata ketika urang nol jadi hamba nu sabener-benerna hamba sakumaha para rasul para nabi terutama kanjeng nabi urang kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur Gusti Allah bakal nyorot ka pabi kodri ku ukuran
izalatil hijab leungitna hahalang urang bakal dikasapkeun ku Gusti Allah. Urang kuari geus teh katungkul ku urusan dahar, ku urusan minum hiji bae tawakkaltu Allah. Urang kuari henteu kahalangan teu kasigol ku urusan-urusan dagang jeung tani Allah. Urang teu kahalangan ku urusan jabatan, keagungan, kemuliaan, kerajaan segala rupa teu. Lepas ti urusan dunia, lepas ti urusan makhluk, lepas ti urusan nafsu, lepas ti urusan setan. Urang teh nya hiji jeung Gusti Allah. Bahasana hiji sing ada tetep bae Allah khaliq, urang makhluk. Perasaan urang ngahiji jeung Gusti Allah sebagai makhluk tapi nu kadeuleu khaliq kabeh. Dibukakeun urang nya sarua kasab brak sakumaha para kutubul auliya, sakumaha para wali-wali Allah. Tuan Syekh Abdul Qadir bisa neuleuh aras. Syekh Wesel Kurni urang Kampung Koron Yaman bisa ningali aras. Imam Abu Hasan As-Sadzili bisa ningali aras. Imam Syafi'i bisa ningali sapatala kabeh. Ku Imam Syafi'i bisa ditingali di handapeun bumi aya naon. Imam Malik sarua bae bisa neuleuh malaikat di luhur. Atulah jauh-jauh lila teuing, jauh teuing tabak ka dieu. Belah dieu Syekh Abdul Karim Banten nu nyebarkeun torekat di urang. Apa di Banten naon kitu ti Mekah ka dieu ngan salengkah. Salengkah Abdul Qadir mah. Aing hayang ka Banten heula. Di dalam bak naik eta dunia leutik diberi ilmu toy ku Gusti Allah dilipat. Urang geus ka Allah bae, dunia ciptaan Allah, urang anu Allah, cak Allah dileutikeun ku aing sia bumi lain ka ku sia alengkah. Ya Allah, ya Rabbi, lamun geus ka Allah bae, masyaallah. Lamun Syekh Mansur datang ke Banten teh jalan handapnya turun di sumur Zam-Zam set muncul di Cibulakan. Ya Allah ya Rabb. Lamun Syekh Pamijahan nyana berangkat sarua bae. Nyana bareng slak aya di Pamijahan. Ya Allah. Nu manta kamari ge aya nu dongeng kurang macan jadi wali kamari. Kunaon emang? Begitu naik ke kapal teh kayak di Jidah HS bae meureun mah wali cenah aing teu karasana naon asa haju aya di Jidah bae geus loba omong sia mah wali ge wali mujbir sia mah tah eta di zaman guru-guru urang kamari lamun Abuya Dimyati Cadasari salah sahiji anu paling istimewa anu sangat disumputkeun ketika Kiai Abdul Halim ziarah ke Baghdad. Begitu ziarah ke Baghdad ngobrol. Begitu ngobrol lain Kiai Abdul Halim tah ki eta sakara nu kamari Cibuntut ya. Ki Armin ziarah ka ditu. Begitu ngobrol jeung penjagaana mun ceuk bahasa urang mah cikeneh mah aya urang Banten ka dieu. Sangarana cek Ki Armin Dimyati Cadasari. Masya Allah Ki Armin pan aing maka dia naik pesawat Ki Abuya mah geus dicaritakeun tah Masya Allah coba deu kumaha coba iraha ka dituna jeung kumaha tanyakeun ka Abuya gali kuburan ku sia wallahu a'lam deu kumaha coba lamun kula nyaritakeun hak ieu zaman almarhum Abah Doyong Muriang Abah kula ka Yogyakarta pas Muriang begitu ka Yogyakarta naik mobilna sedan beureum supirna urang Curug ngaranna Pak Sumantri berangkatlah di dieu di dieu berangkat jam 7 kunaon datang ka Banjar jam 10 aneh kula keur ngaji digerokeun ja aneh berangkat jam sabaraha ieu jam 7 8 9 10 3 jam ka Banjar moal datang ka jeung kumaha waling cepet genep 7 jam 3 jam geus datang kula disusulan salila kula disusulan heran ai jam sabaraha berangkat jam 7 cenah bari kula mas kalemes daharlah dihareupeun SMA di dinya beres cek abah teh milu sia ka Jogja milulah berangkat dikejar kudu 12 jam nu sabener nama Banjar Yogyakarta teh ya lantaran jalan ka dieu tak ka tengah eta kudu 12 jam
tapi ternyata 5 jam geus datang ka ditu. Bahkan kurang berangkat ti Jogja teh ba'da zuhur, salat zuhur heula di jama. Zuhur jam 1 lah. 1 2 jam 2 3 4 jam 5 geus 4 jam ka Jogja. Kula ngahulang bae kok bisa kos kieu sih. Emang kenceng jatuh kenceng. Ya biasa bae, haju di jalan biasa eureun sagala. Nanya ke abah, kan dia cepat tahu lo bawa omong lah tuh ngus gitu baik. Itu coba omong kumaha aja heran. Kumaha coba Masya Allah. Nah ilah kejadian balik ti ditu, balik deui ka Banjar kula keur masanten di Banjar. Haji Jalal keur meujeuh sasapihan, ceurik bae terus bae teureun-eureun. Cak abah teh ieu ceurik negor, berarti urang ulang ngendong balik. Guys, kula ditinggalkeun di Banjar, abah mandek balik bae. Pancen ngendong bayi geus disiapkeun ka benta balik bae. Ieu Haji Jalal lain sembarangan ceurik ceknya nitah abah balik. Geus balik bae abah mah. Geus disiap-siapkeun di Banjar dek ngendong balik bae. Ternyata horeng di dieu keur ditungguan almarhum Abah Jangkung Doyong endek sakaratna nanyakeun bae. Datang ka dieu cepet jaksa di ta mobil. Begitu datang geus aya tanu ngabejaan. Abah kritis ka ditu sempet ngobrol heula sagala rupa isuk naon. Ta eta teh kula mah nu melengek eta kok cepet amat ka Banjar ngan ge 3 jam 4 jam cek datang. Duh, lamun urang bisa kos kitu. Gas pokona mah di ditu nu ngora. Di ditu nu ngora geus bakal jangan kuno kolot teh pokona bangun geus. Nyaho-nyaho retoy bae urang. Urang masalah niat juga kan. Bisa kos kitu teh da kikituan malulu. Puguh hayang bisa kitu teh lepaskeun tina kalazatan dunia. 10 pintu nu kudu dibuka, 10 nu kudu ditutup, bisa urang kitu. Naon di antarana? Di antarana 10 pintu nu kudu ditutup, pintu kalazatan dunia. Buka pintu kateungeunah dunia. Pintu kedua, buka pintu melek peuting, tutup pintu molor. Pan urang molor kabeh. Molor kabeh mah kadeleuna galede cenghar. Cenghar tuh isuk-isuk 2 piring wuduk atuh. Nomor katiluna buka pintu kitu naon ngaranna pakir, tutup pintu sugih. Obat buka pintu anti pamarentah, tutup pintu ke pemerintahan. Mantak lamun aya jelema norekat tapi nyana babarengan jeung pamarentah onclang-onclong macuna milu jeung pamarentah torekatna batal. Lain lalaga aya atuh aya jurus-jurusna. Lamun eueuh jurusna moal bisa ngomong kos kitu. Aya jurus-jurusna. Lah nomor kalima anti kana dunia. Pintu dunia tutup, buka pintu akhirat. Mun aya kiai ngangsongkeun proposal sanajan norekat bak. Atuh geus jaya jurus-jurus tak malin teruskeun ku aing kabeh, jabaratal kabeh. 10 nutup 10 muka atuh aya jurusna. Keun malin teruskeun elana. Sebab ngababu ka urang kabeh. Asa dibabukan mah urang atuh kabeh. Da kuat. Kagenep ulah sok ngahayu-hayu jelema anu zalim. Tutup pintu kezaliman, buka pintu keadilan. Boro-boro urang nu zalim ngadukung jelema zalim, ge mun norekat batal. Mantap kiai nu aya di dieu atuh baratal kabeh. Ja kamaripan. Bener kan, Bud? Lamun dibukaan batak urang kakara kebukaan kitu bae ge yo tak kiai yo tak ustad yo da eta teh baratal eta mun norekat mun teu norekat ieu dina mikihna bakal tigejebur tah kakarak 5 tah genep eta hah mal diteruskeun guys sok nama opat deui ke jang haol
mantap berani salah sia atuh pan aya jurus-jurus masa norekat kos kitu atuh aya jurus da persyaratan eta kakarak 10 muka 10 nutup encan deui persyaratan anu lain kadeleung engke jeleba nu ngahamba ka Gusti Allah sanajan make lepis sanajan buuk dibeureman sanajan make jaket kulit sanajan kuku mage aya tanda-tanda bahwa nyana keur jeung Allah eta mah dirahasiakeun sanajan make jubah udang-udang tilu wah nu tangkal ampun teh nyahoeun atuh aya jeung pamarentah mah jeung pamarentah bae jeung dunia mah dunia bae kadeule jubah tinggal jubah udang-udang tinggal udang-udang sebab aya tanda-tanda BHS samping BHS bae sanajan diganti atlas ieu BHS disalirukeun cenah merekna gajah depak BHS bae kuari urang meuli gajah duduk ganti merekna ku BHS disengsarikeun budak ceuk budak Pak ieu samping naon ieu BHS deuleu merekna pan masana kiamat ya BHS gosok banget deuleu merekna asana lain ceknya dia BHS mah ngiliprik ya BHS kaluaran anyar oh BHS kaluaran anyar mah korupsinya banyak budak leutik ge jahun BHS mah BHS gajah depak mah saliru Masya Allah ialah lalakon Kangjeng Nabi Ibrahim horenganan lain lalagaan lain lalakon lain lalawora kitu kene lain Kangjeng Nabi Ibrahim bae para wali-wali Allah ge horeng ketika maneh dakwah horenganan geus dibere kaajaiban ku Gusti Allah sehingga matana lirikanana geus lain kana urusan kemewahan dunia teu pernah nyinggung-nyinggung urusan dunia hiji be nyana mangajak ka Gusti Allah kewajiban adapun daek jeung teu daekeun aku mah hanyana urusan ku Gusti Allah ditoel ngan nyana masalah ge nyana aya waktu siap nyana ngajak sakitu bae eueuh nu diharapkeun hiji be ngalaksanakeun kewajiban perintah Allah titik Kanjeng Nabi Ibrahim luar biasa awak asam muringkak merinding muringkak bulu lantaran dibere neuleuh malakutas samawat dibere neuleuh malakutal ard tidinya Kangjeng Nabi Ibrahim tias anu luar biasa balik ka imah cicing bae cicing lantaran lain alam lain rarasaan tas deuleuh kitu teh lain rarasaan embung neuleuh ka makhluk embung ngadenge suara makhluk kabeneran di jalan memeh datang ka imah saeutik deui ka imah nyana ningali jelema anu keur kikieuan ka patung Kanjeng Nabi Ibrahim digerokeun ku Kanjeng Nabi ya fulan tah digerokeun ku Kanjeng Nabi Ibrahim lain nyamperkeun goleh papae cece Kanjeng Nabi pae kaget lantaran nyana keur menyatu jeung Gusti Allah berangkat deui nyana begitu berangkat deui ka panggih deui jeung jelema anu keur maksiat digerokeun ya fulan talina hai sia ka dieu balak lantaran nyana tas neuleuh malakutas samawati wal ard dalam munkarat dalam maksiat teh nyana teh benci anu luar biasa digerokeun ku nyana begitu ngalieur lain nyamperkeun paeh deui mah je ceuk pan parae ya kumaha sekece ya kumaha ieu mah jadi parae ieu aduh kaget Kanjeng Nabi Ibrahim lagi kaget paeh nemantak ayalah teguran ti Gusti Allah cek Gusti Allah ya Ibrahim wahai Ibrahim anjeun lantaran keur meujeuhna ngahiji jeung kaula anjeun tas ditingalikeun malakutas samawati wal ard ku ayana sakitu ulah sambarangan anjeun gura-gero ka jelema sejuta kali anjeun hayang ngabebener jelema
aya nga lurus-lurus jelema tetapi mual karwaten jelema kajen kukumaha ge ulah Ibrahim ulah digerokeun lantaran pasti mun digerokeun ku anjeun jelema kabeh pararae dan cicing heula teu kudu gura-gero jeung teu kudu ujak-ajak ye Ibrahim saenyana hamba kula terhadap kaula ayat 3 antepkeun bae heula 3 unsur nomor kahiji antepkeun bae heula naon ulah wa kadi kumaha-kumaha harapanana sugan manehanana bisa tobat ka di akhir nomor kaduana andai katanya nah henteu tobat pasti ieu manehanana engke nganakan anak sugan di anak namanya nanyahuan ka pangeran nu asli nomor katiluna andai katanya nate tobat andai kata boga anak baranakan eueuh anu iman teu percaya bae tetep ka kaula engke ku kaula bakal dihudangkeun kumaha kersa kula nu dihampura ku kula diasupkeun ka sorga cek Gusti Allah anu ku kula teh dihampura di kanarakakeun geus teh mah urusan kaula cek Gusti Allah manganya ngakeun cek Kanjeng Nabi Ibrahim langsung ka imah Kanjeng Nabi Ibrahim cicing bae nikmatna luar biasa ngarasakeun malakutas samawati wal ardi babarengan jeung Gusti Allah tah sakumaha cerita-cerita dongeng-dongeng kisah-kisah ahli Allah nu mantaknya betaheun jasa di imah nage lain di imah tapi di jero kamar nage di jero kamarna deui sorangannya nate munajat ka Gusti Allah kon nikmat amat manggih peuting teh bungah jasa lantaran saat batur karereknya na tadarruk ka Gusti Allah kong ngeunaheun amat ieu Gusti duaan doang jeung Gusti saat batur terlena dina hirup nage dina hudang nage komarasiat dina hudang nage manehanana teh inget ka Gusti komo taban nu sare-sare mah terlena ku capena teh dan lain sebagainya tapi abdi Gusti duduaan jeung Gusti saat etalah ketika manehanana pegat jeung dunia pegat jeung makhluk pegat jeung setan pegat jeung nafsu Allah mere cahaya bahasa cahaya lain cahaya hurung cahaya manawi anu nembus ke jero hate nu mantake tergantung kumaha jelema-jelemana ketika jelema hudang ti peuting nu tatadina sok maksiat bae begitu hudang disorot ku Gusti Allah ku waridul intibah ku ari mah daek ngaji ku ari mah daek salat ta eta teh perubahan tidak tadina maksiat ku ari daek ngaji daek salat eta teh ayat nur ilahi nu nyorot ka jero hate teu karasa ku urang kumaha Gusti Allah bae tah mah ji jabatur mah leuwih tibatan aing tapi nyana mah kok masih kene maksiat bae can dibere waridul intibah ku Gusti Allah cahaya ketuhananana geus ka jero hati kulantaran ku ari ngaji bae sabulan 2 bulan satahun 2 tahun ku Gusti Allah memang dikehendaki seperti eta disorot ku waridul yaqdha brai kuari bray-brayan di jero hatena teh dibere ku Gusti Allah kamari mah kakaraka babawa doang kuari mah ku aya resep salat teh lain sakadar parduna wungkul qobliyah jeung badiahna dilaksanakeun bari nikmat boro-boro dinu loba jelema keur sorangan ge dilaksanakeun indah jasa pentingnya nambahan hudang nambahan tahajud bahkan dibarengan ku maca sholawat atawa maca Quran koloyog tateh ngeunaheun jasa kebeneran aya tatanggana miskin jorojoy di jero hatina hayang mere kebeneran aya yatim piatu jorojoy hayang mere kebeneran deui aya pembangunan anu bernapaskan Islam pondok pesantren majelis taklim masjid nyana teh hayang meunang saha eta nyorot kos kitu iraha datangna di mana dihayalna teh pernah eta mah menang Gusti Allah bae. Ulah lalawar eta bahal jasa teh disorot ku Gusti Allah. Tak tidak amburadul tadina main hotel, main bar, main di klub, kuari gesan, salat, ngaji.
nang saha eta kuari sagesa ngaji dibere loyong bangun kuaing bangun kuaing bangun kuaing ya sumbang nang saha eta nu mere dunyana nang Allah ngebere hayang nage menang Allah desa etik jalma sugih teu disorot ku Gusti Allah mah jatah bae pasantren nyana sakumaha kadal bae atuh liwat bae kadal pasantren geus lamun aya nu sugih liwat ke pondok pasantren keur dibangun nyana teu nyelek-nyelek acan kadal kula dek nanya di lembur loba kadal teu cak ente kan nang saya nyorot kuari makin deket ka Gusti Allah makin terlena nikmat ibadah ka Gusti Allah lantarannya terus berguru terus zikir terus kok indah kok ngeunaheun embung ka mama nanya na cicing bae di imannya kelan remote blon turun deui berarti turun lah mah warida dicokot ku Gusti Allah. Nah, ieu meningkat. Eta keur carita sakitu ge geus pohara jasa jelema nu bodoh mah geus pohara geus. Di sorga teh sakitu teh geus sorga. Wari mah lamun santri masantren 15 tahun 17 tahun kebelah ditu da engkeuy-engkeuyan jadi mui. Nah, cilaka ieu Koski. Cilaka. Lain ekstrim ieu mah keur nyaritakeun nur ilahi mun keur nyaritakeun bab fikih kudu jadi mui kudu sia mun eueuh mui bahaya sia kudu korupsi sia jadi sia kudu aya nu jadi depan mun carita fikih tapi mun carita nur ilahi di mui eueuh nur ilahian lantarannya ngagugulung urusan dunia jeung dunia lain ekstrim kumaha keur nyaritakeunana da mun nyaritakeun fikih mah jadi lurah teh kudu jadi camat teh kudu atuh mun eueuh lurah sanu nyen SPPT atuh acak-acakan keur carita fikih tapi keur cerita nur ilahi ruhani kuari jadi lurah mebes camat buat tuluy jero Watu bupati mah lamun tadi camat sacangkeng atuh kuari bupati mah sadada. Gubernur atuh geus sabeuh. Presiden atuh empul-empulan. Masyaallah. Nailah Kanjeng Nabi Ibrahim teh si horeng dibere heula kaistimewaan ku Gusti Allah teh ditingalikeun malakutas samawati wal ardh. Numantak kesuhna naon di jero hatena hiji bae Allah jabatan teu aya dunia teu aya nafsu teu aya setan eueuh hiji bae Allah tanggap kuari mah dakwah begitu Kanjeng Nabi Ibrahim ningali kaumna nyararembah ka patung nyararembah ka bintang nyararembah ka pandon poe ditepaku Kanjeng Nabi Ibrahim dulur-dulur ulah sok nyembah ka bentang atuh ja bentang mah laya durua layan pang Allah satenunya tatap Kanjeng Nabi Ibrahim teh teu dipercaya begitu penting Kanjeng Nabi Ibrahim babarengan jeung kaum-kaum cek kaum Kanjeng Nabi Ibrahim dulur kabehan ieu jam sabaraha kira-kira oh iya jam 8 sagedeng deh jam 9 bagus urang tungguan bintang mangga eta pangeran urang kitu Ibrahim hebat atuh jelema mah kudu akur jeung urang nyembah ka bentang urang akur jadi urang sauyunan kudu cara manuk dadali nah muncul bener bintang Zahra gede panggedena pangcaangna wah cak Kanjeng Nabi Ibrahim tuh bintang ya iyalah pangeran urang sakumaha anu disangka ku anjeun ieu pangeran urang benar cak kaumna eta pangeran ke tungguan kumaha coba kumaha pangeran ka mana ieu leumpang deui
coba kemana pangeran lempang bintang zarat tuh pangeran urang sakumaha sangkaan maneh teh nya oh benar jam 10 jam 11 jam 12 eueuh cak Kangjeng Nabi Ibrahim pangeran ka mana wow mana jo eueuh nya au ka mana meureun cak kaom lah wah asana ulin pangeran ieu Kangjeng Nabi Ibrahim ku hebat jasa Tumantag falamma janna alaihi lail barang poek terhadap Kangjeng Nabi Ibrahim peting roa kau kaba Kangjeng Nabi Ibrahim ningali bintang kabeneran bintang na bintang Zahra caang anu luar biasa mencek hitungan urang mah eta teh bintang Jupiter kala cek Kangjeng Nabi Ibrahim hei kaum Azza Rabbi yo bintang tuh bintang pangeran kula sakumaha anu disangka ku anjeun bener kan benar tungguan barang jam 12 eueuh surup eta bentang teh cak Kangjeng Nabi Ibrahim ka mana eta bentang wah teu beres ta pangeran teh falamma afala qala la uhibbul afilin barang bentang surup cek Kangjeng Nabi Ibrahim la uhibbul afilin kula mah resep jasa ka anu sok surup dijadikeun pangeran maknya pangeran kudu surup maknya urang ngajadikeun pangeran teh osok surup lantaran pangeran mah pan teu meunang berubah jeung teu meunang pindah-pindah atuh lamun pangeran berubah engke bahaya komo pindah-pindah mah engke urang hese neangan pangeran cara neangan lurah pan hese urang deuk tanda tangan SPPT lurahna eueuh bae nya pangeran kos kitu ulah geus ulah di pangeranannya caricing beta kaumna teu bagus tapi di jero hate kaumna falam yanja fihim zalim teu mangaruhan ucapan Kangjeng Nabi Ibrahim cak Kangjeng Nabi Ibrahim ari eueuh mah ta pangeran surup la uhibbul afilin kaula mah teresep ka pangeran-pangeran anu sok surup diomong kos kitu ge tatap bae teu aya pangaruh ka hate-hate kaum ku geus buang kawarah jasa hijabna geus kandel jasa hijabna antara dirina jeung Allah Subhanahu wa ta'ala geus dijelas-jelaskeun ge hese bae ganti deui peuting Kangjeng Nabi Ibrahim teh kumpul deui jeung para kaumna ku ari mah tanggal 15 kalaluar kabeh barang kalaluar neuleuh bulan toh cak Kangjeng Nabi Ibrahim ieu pangeran mah ieu wah bener cak kaumna ieu bahkan leuwih caang tibatan bentang mah kamari kurang di pangeranan lah nya anganana ngan di luhur doang ieu mah pan kadeuleu tuh pipi sarwiti ge kadeuleu ieu mah bener ieu pangeran mah ieu geus kareplok kaumna falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi barang Kangjeng Nabi Ibrahim ningali bulan purnama muncul cak Kangjeng Nabi Ibrahim hadza rabbi tah ieu bulan pangeran urang sakumaha nu disangka ku aranjeun kabeh aya hate Kangjeng Nabi Ibrahim henteu ngan ngalojokeun ieu mah ngalojokeun ka kaum tah ieu pangeran sakumaha sangkaan anjeun mah aya bahasa saumaka sangkaan anjeun ieu pangeran mah nya lantaran ieu makan leuwih caang tibatan bentang bener cak kaum mah ieu nu diciptakeun ku urang make patung anu tah ieu teh bulan ieu pangeran mah ieu ketungguan heula cek Kangjeng Nabi Ibrahim coba eta pangeran cicing bae tante coba barang terus eta teh jam 12 terus robah kasubuhnakeun eueuh eta bulan cek Kangjeng Nabi Ibrahim ka mana pangeran di mana itu aja aya urang aya ka mana ya urang nyembahna pangeran pangeran mana ye pangeran blon bisa belon-belon eta belon urang didoleukeun bae nya eueuh
nyeun pangeran mah nu urang neuleukeun ka nyana nyana ge neuleukeun ka urang bahkan urang teu neuleukeun nyana mah neuleukeun mah eta pangeran mah aya surupna ka mana coba udag coba lah siapa macam-macam Ibrahim bala ngomong ke mana surup aja ada di pangeranan we atuh emang pangeran jageun ada pangeran surup heran nengok pangeran surup cek kanjing Nabi Ibrahim falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhallin falamma afala barang surup eta bulan teh geus teh kadeulean ku ari makola cek kanjing Nabi Ibrahim la illam yahdini lamun pangeran Gusti Allah teu nuduhkeun ka abdi ente netepkeun ka Gusti ka abdi kana pituduh niscaya la akunanna minal qaumid dhallin niscaya kaula teh jelas termasuk kana kaum anu sasar ta ieu teh mingpiling nyindiran ka kaum lantaran nyana mangeranan ka bintang mangeranan ka bulan bahasa Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu sindir sampir deh lamun teh mah kaula henteu dibere pituduh ku pangeran kaula atuh niscaya kaula teh ieu termasuk kaum anu sasar eta teh nyindiran kaum teu dibere pituduh ku Gusti Allah berarti sasar ngan bahasa Kangjeng Nabi Ibrahim nak pohara jasa Masya Allah tak etak bahasa lamun kos gitu bagus tak model kos kieu ye urang kapanggih jeung awewe aja tah awewe kurang eta teh dipake ka resep jasa tak urang ngomong ka manehanana teu ngomong bogoh lamun ngomong bogoh sogol jeung can puguh ditarima ngomong resep ke sogol kene bae tapi urang ngomongna kineng be masyaallah sing hade ulah ka mamana lantaran neng lamun ka mamana asana ieu lembur ieu pareum eueuh lampuan eta bahasa indah jasa sejuta bintang di langit satu yang bercahaya itulah kamakola Presiden Roma Irama eta bahasa indah jasa eta kieu benengnya ki ulah ka mamana lantaran loba jasa nu resepkeun da neng mah teu bebejanyana neng sing hade bisi ka mamana bisi loba nu ngaganggu lantaran loba jasa nu resepkeun padahal di jero hate mah di antara anak eta bahasa-bahasa gitu hebat daripada kieu mah sogol ulah ka mana sia aing bogoh jasa ka sia dijedis ora iso eta kan gitu babari nolak tapi lamun kos kitu mah panjenengan ge waduh bekah liang irungna Pak waduh masyaallah neng sing adenya pan neng terang da mah loba nu nungguan neng can idahnya loba nu nungguan sing adenya nyana eta indah da bahasa ieu kos ieu bahasa Kangjeng Nabi Ibrahim masyaallah qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhallin pan Kangjeng Nabi Ibrahim geus dibere malakutis samawati wal ardh atuh kudu mangeranan ka bulan Allah puguhnya dakwah ngajak ka Allah tapi pan hadarobi eta teh mingpilingi ngaranna cek Jawa cek bahasa urang mah sindir sampir nah ieu kaum teh mangeranan ka bulan Gusti lamun Gusti teh nuduhkeun ka abdi teu dibere hidayah jeung pituduh ku Gusti anu kuat atuh niscaya abdi tang ablikeun abdi teh termasuk atuh kaum anu sasar pada eta teh nyentuh kena kaum mah aing nya nu teu dibere hidayah mah berarti aing sasar sarojeng kitu dititana mah kitu tapi ngomong kitu teh can kaartieun we bolong teruskeun falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar
falamma ra'a barang nelekang jeung Nabi Ibrahim asyamsa kana panon poe bazigotan tah kaisukna muncul panon poe kaumna digerokeun puluhan kaum bahkan ratusan kaum cak Kangjeng Nabi Ibrahim oh iya pangeran mah gede jasa haza akbar leuwih gede tibatan bintang leuwih gede tibatan bulan iya pangeran mah keplok kabehan benar Ibrahim ieu mah bisa nyaangan jagat raya boro-boro nu geulis nu jorege kadeuleu boro-boro nu gede jarum potong ge kadeuleu iya pangeran mah ieu pangeran benar coba orang tungguan ditungguan tepi ka zuhur ditungguan tepi ka asar ditungguan ka magrib surup cak Kangjeng Nabi Ibrahim pangeran ka mana Ibrahim sia masa lo nanya atuh lain tadi mah keur aya urang bisa neuleuh bisa memandangnya nah bisa nyorot urang ketika urang menta ge kan kunyana kasorot nah kuari keur eueuh nah ieu urang menta na ka pangeran mata poe kumaha nyana teu nyahoon ka urang teu neuleueun ka urang boga pangeranna kudu nu selalu nyahoon jeung neuleueun saha eta aya nun nyieun panon poe lah sia kitu balulu Ibrahim uyang na emang ngadenge sia sagedeung-gedeung nu nyieunna sagedeung-gedeung nu nyieunna bentang lain bulan lain peda surup kusia teu dipangeranan heran aing mah kasia cak Kangjeng Nabi Ibrahim kula ge heran anu eueuh teu kadeuleu wujudna kuari aju teu jaoeun deui geus sembah ye ieu kula mananyakeun kuari pangeran ka mana bae ge nu nyaho nah falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun cek Kangjeng Nabi Ibrahim falamma afalat barang surup eta panon poe qala cek Kangjeng Nabi Ibrahim ya qaumi he kaum kaula inni sanyana kaula bari lu barbebas mimatusikun latina naon nu ku anjeun disekutukeun yakni bintang yakni bulan yakni panon poe termasuk patung-patung jeung jirim-jirim anu ngabutuhkeun kanu nyieun nu sabenerna mah pangeran nu nyieunna cak kaumna kuabe ngomong Ibrahim jol bentang lain pangeran jol bulan lain pangeran jol panon poe lain pangeran patung ambalaya lain pangeran Namrud lain pangeran iya tuh mata bodoh lu kanjen disembah saha pangeran anjeun saha nu sabenerna Ibrahim cek Kangjeng Nabi Ibrahim inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin pangeran kaula ma inni sanyana kaula wajahtu menghadapkeun diri wajhi diri kaula dimaksud ibadah kaula mah ye pangeran kaula mah ye nyaeta alladzi fatara lilladzi fatara samawati wal ard ngaharepkeun awak kaula menghadapkeun diri kaula yakni kula mangibadahan teh zat anu ngadamel 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi kagambar ku Kangjeng Nabi Ibrahim waktu keur mukana bret malakutis samawat kadeuleu kumaha hate Kangjeng Nabi Ibrahim malakutil ardi katingali kumaha hate Kangjeng Nabi Ibrahim ketika jaritakeun lillazi fataras samawati wal ard masyaallah okos jelema ahli Allah nyaritakeun Allah teh asa aya bae di mata okos ahli partai nyaritakeun Allah teh nu kadeuleuna Golkar nu kadeuleu teh Golkar bae dibawa ka kaler ka kidul horeng dek diguguskeun sama ka Golkar bae partai P3 kiaina ka kaler ka kidul muludan rajaban suagala tek-tek jeung bengekna atuh ka P3 bae kiai dakwah make hadis bade Quran atuh emang neuk kaluhurkeun calon bupati mah kadinya keneh bae
ngarti jasa meureun kunyananya aya meureun kiai na kuarinya atuh kadamar ku kiai di kelupat ka mana ge dibantak lamun kiai ahli Allah mah ngadengekeun ceramahna loyogna geus kanyahoan partai ieu mah kanyahoan loyogna kajuntoing rajaban muludan nu diagungkeun Kangjeng Nabi di benak hatena Golkar bae teu layak dakwah kiai kos kitu mah teu layak mah lantaran deuk kajakna ka Golkar gantung habek kiai kos kitu ye ebrak cenah aya ku ari ya tuh aya tidak layak gantung lah cenah minggu hareup moal ge sanu nitaan ka dieu ulah make Al-Qur'an dek kayukeun calon bupati mah geus bae teh kudu make Al-Qur'an jualan Al-Qur'an jang ngadiukeun hiji jelema buang ka waras teh kiai bolo sia tanu neruskeun aing mah nganoseran doang ieu mah kumaha nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim ketika nyana nyaritakeun kos kitu tah lilladzi fataras samawati wal ard kabaya malakutis samawati wa malakutil ardi masyaallah akos wali di mana-mana gajah ka Allah Allah beneran nyawa tarohanana atuh geus bae kitu lamun aya jelema hayang kedudukan kajen teh ngaler ngidul Quran hadis kaul ulama kedudukan bae kajen teh hadis rajaban muludan geus tek-tek jeung bengekna Golkar bae P3 bae dia kayu kan hiji jelema bae ngeras kate kos kitu geus nu dakwah mah kudu nu bener-bener ahli Allah subhanahu hesengan kuari di tahun 2013 triangan ahli Allah titah muludan moal mangi ahli am tapi aya istilah kieu butuh kuda tidak ada kuda himar pun dianggap kuda butuh kiai ahli Allah ahli Allah ayah ge ahli amplop eta bae gunakeun ka ajeun nyungsep geus nyungsep kabehan geus masalah geus tidak ada kuda himar pun dianggap kuda waduh Rumi nyombut Jalaluddin Rumi nyaritakeun tidak ada kuda himar pun akan dianggap kuda tidak ada kiai Allah kiai amplop pun dianggap kiai saja nyungsep kabeh Inni wajjahtu wajhiya sanyana kaula ngarepkeun madepkeun yang hareupeun awak kaula nya ibadahan lillazi zat Allah fataras samawati wal ardh nyieun 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi hanifa bari condong kana agama lurus wa ma ana minal musyrikin jeung teu aya kaula mah termasuk jelema nu nyekutukeun anu musyrik naudzubillah min jelas geus kaum bahwa Ibrahim ieu teu mangeranan ka patu teu mangeranan ka batu teu mangeranan ka bintang teu mangeranan ka bulan teu mangeranan ka manton panon poe teu mangeranan ka Namrud berarti boga pangeran khusus jana nu alladzi khalaqas samawati wal dipaduan kuari gaduh argumentasi jeung rakyat jeung kaum wahajjahu qaumuhu wallahu a'lam